Tra kaundangan, wilujeng tepung damdui serangat serang letuh deling inting. Dan jaya separa kanca badai meraskir hanca dengeng mukat lena kemari cerius namun judulnya Cipanon Inung. Ayana nincak bagian ke-14 teka rawasnya para wargi. Wah, iya dongeng ngalami pisan para wargi sadaya bangga ulang lajeng kembali etang itu hiburan panggabrakma. Upami telepat mengerita teh Ibu Wati cilaka alatan katagrat motora. Nah, kumaha ye? Berat cilakana tanapi hampang? Bunda, urang teraskin adonginya. Etang-etang hiburan baik. Atu para mitra dimenang dongingkin yudami kirawin gunakin. Ayo para paus langkul sahur bahit carek. Bunda jemar hapun tenati para wargi. Oge saur kilik sa sanabilinu kasabit nami kasabat tempat hapunten sanes dihaja dayi mahmin sakadar dongeng. Ari dongeng teh para mitra karangan dihade-hade sangkan sae dialus-alus sangkan payus. Atu para mitra cenah para mitra. Nah ieu mah diusahakeun melar katinggalana nya atanapi siga nya hanya siga nya melar siga nya sangkan jiga nya. Nengak wilu jengah danukun baik cariusnya munjuduna Cipanon Inung karya kilik sardina bagian ke-14. Nusa teras nakabang tingkeng kasisi. Aku nuruk sate ukur uluk negara lengna bungkul awak barared kasemutna katina untuk parman. Hari nutumpak motor, sugana menangkat nanti dokter. Yang katuna parman. Sama bocok palbah palipisan anak tapi ayah harapan ken. Anak katuna nyawan.
Bacik dokter aja ayah kena huli, sugana bugana trek ngebantu bikin ngawaragadan eta jalma. Tapi ku pihak kula wargana teu diterima lantaran ngarima sakeu, dia nitimpak motor anu salah. Sabab gagabah jeung rasa maneh ngajalankeun leuwih ti misti. Sakitu oge untung bet ayah kena huli, ngawana katulungan kene. Dacik taksiran masirah na kula bejad ngar aspal, kitu diantarana beja nuka tarima ku sugana, ke pihak nu berwajib. Sabatang maka ibah mulati terlalu digolerkan dina kasur di kamar. Dacu lejang-jang pisan awak misi kena lulus pipikiran di pangaruhan kena tunuh karuas. Ditamah kuhana ilan minhan dada utama namah ngerasa kaduhung segede gunung gus milampah nilain-lain. Ges rumah sa pramitra cena harita buati teh. Memanglah hiji hal anu memang dilanggar pis dilarang pisan perwargi. Nya eta hulang ka anuyan bari jeung can puguh kumaha talajakna. Para wargi sadaya harita disarmi ku nyarita. Kumaha kaayaan juragan istri teh Agan? Disarmi nanyakeun sanggeus anu gering merengah. Sugama pok ngajawab. Kaayaan ibu mah can sehat nih, tapi caturan teu ngabayakeun. Ye perkara perlu diperhatikeun ku urang, utamana bibi anu baris miara anu gering beurang putih. Wayah nanya sing toreksa. Sing apik dan kaliti, ulah ayah kakurangan mun anu gering ayah kahayang. Teku bibi alu urus, sabab kurinya keur kudu digawe ati loba tugas di kantor anu kudu direngseke. Pagawe anu katena kamari, kacida pisan lobana. Kan tenang atuh Agan tangtos ku abdi diperhatoskeun. Lain pami abdi hayang terang kana lalakona, naha teuing akan lebih henteu. Mah itu kawetna meni asa berjantung cie gini. Ayah nabi itu kumulian menolak. Pokoknya mah cilaka weh pokoknya mah ibu nate. Mungkin cilaka nanya nomor gini. Besara nih jika nu penasaran. Tapi sugana tidak merangkin sok sama jenis naho kena segala rupa. Sabab kudu wati kungsi ditanya. Dulu wati tebu masaki. Kamen merambai kuak cabalaka sajujurna. Mandu wati ayah pamanta kasalakina. Sangkan melakon ulah kanyahuan ku disermi, masa mata era selama matak sugana tuwane madar lalakon. Biasa jos bilah tekunanya hapokonan. Sarmi te ngomong dari mana tewak tuwani mau maksa kadungungan. Tuwing nalewas kadapur rek niyak zikun dahar burang. Sabaromin digawe teh disarmi tewoleh mikiran hubungan awal. Mula lampahan anak tu mata kaharti jengka cidaherana. Lalakon buwati betjiga nudi rusiakin ulah kanyawan kumanikanan. Heran aina, aku mahal aku anak atunya. Ini asa teka harki teh, maka tabrak motor teh bobodoran gitu atau aku maha. Asal iya kana hulu, loban itu mata kaharki. Cek besar medina hatena, baru tuluh digawe satu maha mistina. Harita Bisarmi tambah dari pagawaianna lantaran kudu ngurus anu gering kalayan taliti. Daharna, mandina, pakena kabeh diurus ku Bisarmi. Dina ngajalankeun tugasna estu geten jeung tulaten. Sabar sarta kebosenan. Malah bangun anunyaanna karena kabuwati teh sagala rupa paparentahna dijalankeun kalayan hade. Raya anu matak nuciwakeun. Atuh lila-lila mabuwati jadi sadar kana kasalahanna. Manehna ngarasa kaduhung sagede gunung bet goreng rate ka Bisarmi. Dina hiji poe dua kenitah diuk ka Bisarmi bangun anu daria nakal. Bet Bisarmi diuk sisihan lantaran melawang kana gering. Diharita geus maju kana sehat malah magis bisa diuk kalayan katen. Hai naon Agan yang ngasaurkeun ulah asa-asa. Cek Bisarmi lantang yang diparentah gudungna. Lainak ayah paminta kuring na bibi, tapi rek ngajak nyarita. Kuring teh bungah jeung gede hate, sababoga pagawe nu tulaten jeung geten. Daya gawe nu nguciwakeun. Tah ayeuna kuring rek wae cabalaka ka si bibi, sangkan hate kuring bisa tentrem. Cek buwati Daria naker, panon melong ka Bisarmi nu bangun heran. Aya pikir saeunaon atuh Agan abdi nuhuni asara leuwas. Nanti tentrem bumi ayah abdi di dia. Lain kitu bibi lain. Kuring teh asa kahutangan budi ku bibi teh. Anu sakitu hadena getol digawe jeung satia kadudungan.
sedengkeun kuring rumasa geus goreng hate. Nyangka nu teu puguh ka bibi. Tah kulantaran kitu kuring minta dihampura ka bibi omat nya, ulah teu dihampura nyabinya. Ih juragan. Nuhun we ari kagungan manah kitu mah atukan tenang ku abdi ge dihapunten lahir batin. Malih mah abdi nu dada dihapunten. Margi rumaos seueur kalepatanana ka juragan. Bisarmi meligiak ngahampura hatena ngarasa bunga. Syukur bibi kuring greg-greg ari geus kieu mah. Tah ayeuna nu kaduananya kuring rek nebus kasalahan ku jalan ngarobah deui pelaturan. Nu geus dibikeun ka bibi. Naon-naon nu geus disebutkeun kamari ayeuna mah teu kudu dipikiran. Hartina mah teu tulus teu kudu kitu. Atuh sajabati kitu gaji bibi naek jadi 10.000 sabulan. Ah ieu teh minangka pamulang tarima ti kuring ka hiji pagawe nu wageur jeung satia. Aku meningan pelawin hati besar itu. Merasa bunga jeng baja. Sebab dengan awal ini tadi nagalak jeng judas aina ngadak-ngadak lempes. Bagur jeng pikara sepul. Atur muhun atu juragan kapal pika tedak pisang. Nengku malah atu kapal juragan salah jengnya. Cep besar ini marah. Kaya kahayang naon-naon deh cukup ya sakitu kuringnya. Jeng gara digawe deh saku manis tina. Kada isin bener ngurus barudaknya. Ulah aya nu kakurang. Kuring percaya ka bibi nu baris bisa ngurus budak. Mangga insyaallah agar uyuk sumangga pada diestokeun pisan ku abdi. Mangga tu pernios. Nya jung ka itu. Bisarmi kaluar ti kamar dari mawah hate dirinya. Burunya asa ngalegaan deui kapercayaan kana dirina pribadi beuki nganelan. Beuki namahan kadewasaan dina nggoning hirup di alam dunya. Rai poe teh bisa diteles satia lurus negeri. Sakana pagawean ditangkas ku Bisarmi kalayan hade, hayang matak nuciwakeun. Akhirna buat dijag-jag deui sakumaha biasana, malah mah geus bisa digawe nguruskeun rencana jeung hancan nu katunda. Kulawarga sugana Sukabunga lantaran geus taya nu jadi bang nu jadi pikiran. Karudet jeung karibuh di rumah tangga. Bang baluh teh ayeuna mah geus rengse. Buati anu sulit ati belang bayah geus meunang hukuman tina lalampahanana. Akhirna sadar jeung eling kana dirina. Bisarmi beuki betah tumaninah digawe di barungku hate nu tangtrem. Atuh waktu teh teu karasa nyerelekna beak poe ganti minggu. Tutup minggu datang bulan malah teu karasa Bisarmi geus taun-taun digawe di Sugana kalayan lancar jeung matak ngagumbirakeun. Bisarmi bisa ngiriman unggal bulan ka anakna sarta rojali geus sakola di sakola dasar di Cileuti. Diasuh kuma usih anu ngarasa bagja sabab ayeuna mah teu kudu ribuh usaha ku pangirim ti Bisarmi geus cukup. Ayeuna urang tuna heula para wargi sadaya kaayaan Bisarmi geureug-geureug bageuh boga kapagawean di kota. Urang malikan ka tukang nyaritakeun perkara suha ka Tut Ili nu geus ditawak kudu wajib lantaran kalakuan jeung tekadna matak ngariweuhkeun ka sarerea. Sabada diayakeun paparikasaan taliti, kapaksa suha jeung Ili kudu narima kana ganjaranana. Kada kemungkinan tahanan nu berwajib samemeh diajukeun ka pangadilan. Salahna mamah mang teu pira. Tapi geus ngarupakeun hiji lantaran kana maotna ocin nu dibalukarkeun ku tindakan karta tea. Harita suha jeung Ili geus aya di kamar tahanan. Patinjareun tuul bari ngalamun baud nandakeun anu susah pilampaheun. Suha inget kana kajadian geus kaliwat terus ras ka karta jeung ocin urut babaturanana. Ha. Dewek mah sateu kaharti euyna urang teh make kudu ditahan nya. Naon atuh kasalahan urang nu sabenerna? Apan mayang henteu, maling henteu. Nah, make kudu make narima ganjaran sarupa kieu. Heran euy. Ili ngagariwahkeun ka Suha. Keur ngalamun mikiran nasib, rek ka Ili anu mamih ngajawab jeung sapeungeut heula kawasna haja miceun lamunna. Urang geus nyana mah katempuhan, Li. Sebab memilih karena kesalahan memang itu perlu ditahan orang teh. Da orang teh maling itu, mainan ocim ke itu. Tapi orang geus ngahiji jeung ocim, geus ngalanggar aturan, sarta geus jalir janji.
Urang bari teh geus janggian moal sakali-kali deui main kartu bari tumpangan duit. Tapi buktina urang teh kalah ka maceu. Sarta ngajadikeun kaributan ku ayeuna karta jeung ocin patelak oge. Dan jadi najan urang teu ngajalankeun kasalahan sacara langsung ge tetep urang teh mibana kababawa. Kaciwit kulit kababawa daging atuh. Sabab milu badami jeung milu ngajalankeun. Utamana mah dina perkara nuding maling ka karta, nu akhirna karta ambek. Aya kajadian teh ocin dipaehan. Da ieu kasalahan urang teh li. Ili ngahuleng omongan Suha nu bieu teh kadenge pabaliu teu puguh, asa teu aya cekelinana. Ili tetep boga amapan yang dirina teh teu salah, sarta teu perlu asup ka tahanan. Ili kurang tanggung jawab manehna yang menang sorangan, bari teu daek ngeunteung kana lalampahan nu dijalankeun ku manehanana pribadi. Suha nyarita deui. Kena kala ka ngahuleng li, kaharti tawan teu euy. Suha ngagebah anu ngahuleng panon mencerong kana beungeut. Teu lah teu kaharti urang mah. Da teu rumasa salah atuh teu narima kana ieu kana ieu perlakuan. Mun bisa murang kabul euy. Cek Ili kawas nenekan. Hayang bebas tina tahanan, puguh we Suha meninggal jenguh. Menurut tebuga niat kitu ari ayeuna ngadenge Ili ngajak kabur teh colohok bengong. Teu lieur tah kumaha Ali? Teh kabur teh kabur kumaha euy? Kabur ti dia? Oh, nya kabur ti mana atuh? Ih, ari mana? Pan sakieu pageuna kamar tahanan teh saricik beusi meni galede. Jabah dikunci ku kunci gemuk sagede peureup. Kumaha mukana? Kunya hese ku jalanna. Kasara mah urang kudu ngagunakeun uteuk atuh, ngagunakeun akal barina oge. Uteuk bisa ngalekeun kamar tahanan jiga kieu. Saliwat ge geus kapikir moal bisa euy. Cek Suha bari ngarangahkeun dua leungeun. Dewek karek nanya ari mana batah atawa henteu di dieu. Usah pijal meunaan anu batah dina tahanan. Suha kalah kamalik nanya. Gila umurnya anu betahun nanya. Tapi namanya atu juga nu hararese pisan diajak padami teh. Tapi hayang bebas gitu. Ili keukeuh tatanya. Di perkara eta mah teu kudu diceritakeun deui euy. Tangtu we dewek ge hayang bebas jiga sasari. Tapi kudu dipikir heula kumaha alat petana mun hayang bebas di dieu. Apan sakieu parage jeung wewegna. Tapi mun aya ka hayang mah najan wewe bisa kumaha wewe euy moal burung bebas. Moal burung bisa diakalan. Pokona anu penting mah niatna heula. Mun kayang tangtu pareng tah ieu anu dipiharep ku dewek teh. Cek Ili, manehna tetep boga pamadegan hayang kabur tina tahanan. Kaharti, kaharti pisan, tapi lamun dewek bener-bener hayang kabur, rek kumaha pilampaheun? Naon anu kudu dijalankeun pikeun ngahontal cita-cita? Kieu euy ha euy. Lamun urang pareng dikaluarkeun kudu bisa nipu ka para petugas. Sangkan aya kasempetan pikeun kabur, urang kudu nekat. Ulasian kupati lah. Nah, najan naon ge bakal nutung iba. Sanghareupana pokona mah urang teh kudu bebas dina ieu tahanan.
kudu bisa males pati kasih karta kajibana kakulisi nugis ngegebrusil urang ka dieu. Alatan maranehanana urang jadi unggah balewatangan euy. Ili mana teh lingin teh Suhari wasin tenyangka yang ini boga pikiran rusak itu kotor. Dek kudu tatanya sabab dek ke eling manewek teh tegena hate we lamun nepi ka ngalaman di bui mah sabab ieu kabeh balukar tina pagawean misi karta ku dibantu ku hajibana jeung kulisi takulantaran kitu dina hiji bangsa urang kudu bisa mulangkeun eta kanyeri. Cek ili bari pepeta sorot panon jadi cahayaan ciga nu kasurupan ku arwah Ocim. Suha ngahuleng manehna teu bisa nemal hade atawa nemal goreng. Manehanana can tepi ka dinya lamunan teh can kapikir ari kudu kabur bari mawa niat nu males pati. Maksana niat trek males pati. Tak, mun maneh bener-bener nyah ka sobat kudu wani pati di waragana. Pikeun ngabelan si Ocim nu geus palastra gara-gara si Karta. Urang salaku sobatna kudu aya kanyaah atuh. Kudu aya kabela ka manehanana. Mun nya maneh ngaku sobat ka si Ocim kudu boga niat. Pikeun ngajalankeun hiji pagawean, eta pagawean teh nyatana kabur ti dieu tuluy males pati. Suha canemal keneh bae. Pipikiran kalah kajadi liur hatena kapangaruhan ku rupa-rupa sawangan. Nu teu pugu. Omongan ini kalah kajadi bang baluh kana dirina. Ditarima hatena teu mikeun. Ari teu ditarima memang asa teu aya belana ka sobat. Suha jadi bingung teu pugu cecekelanan. Ini, sila dewek mau kalah kali yur, oi lah. Teu sanggup mikiranana. Iya mah teu perlu dipikiran, nu perlu mah netepkeun niat. Narek bela ka sobat atawa moal? Rek niat kabur atawa henteu? Wani atawa henteu? Yang harupan hiji kajadian? Tak iya, nu kudu perlu dijawab mah. Sok pikir ku maneh. Cek ili ngadak-ngadak omongna capetan, jeung tegas deui, jeung loba. Loba pangaweruhna. Namun kitu cara lama dewek narek nuturkeun kana kahayang maneh we atuh. Waduh najan rek kabur ge tapi kumaha carana euy? Cek Suha jadi nekat manehna kapangaruhan ku omongan ieu. Dah beres ari kitu mah kudu tegas heula jadi lalaki. Mun geus boga maksud anu kuat tinggal mikir we carana. Kekelanan pulang pikiran heula. Ili napalkeun curug kana tarangna uteukna muter ranganan akal. Sangkan bisa lolos tina eta kamar tahanan. Suha ngahuleng jajantungna ratu. Ari nyaritana deui para mitra sadaya. Pipikiran mageus mihilaan aya di luar. Mani geus bebas we para wargi sadaya. Teu lila gekduk narobah jadi ngajogo. Kieu mun peuting anu jaga teh ukur duaan, peuting kahiji urang api-api hayang kacai. Bejakeun hayang miceun kitu. Tapi ulah waka nemongkeun anu matak curiga. Sing taat jeung satia kana aturan we. Naon? Ari naon teh? Bari ka kamar teh nya. Nya bari ka luar mata kudu hirup, hartina mah kudu nitenan ka ayan di pipireun ieu urang. Pokona mah apalkeun ka tempat ieu we. Marah urang bisa kabur. Mengke di mana aya bancang pake buku kumaha ka harti? Ka harti terusna kumaha? Kumaha ngasoh heula teh ieu mah. Para mitra. Saur Mang Ili geus ngasoh heula cenah para wargi. Kira-kira teras kembali. Mana nasabila sekedap. Thank you.
Saterusna harita ili nyarita deui. Tak ieu euy. Peuting kadua atau peuting katilu. Mun di luar geus kaciptanya. Geus kacipta dina sawangan kumaha kaayananna. Dina hiji peuting urang kudu api-api hayang ngising euy ah, bawangan kitu tak kacai. Mun geus di luar patugas rontok kumaneh ti tukang. Pokona mah sarta dewek rek ngajejek ti hareup. Mun patugas geus rubuh urang kudu bisa buru-buru lompat sarta kabur ninggalkeun ieu tempat kitu tah. Cek ili bari pepeta. Nyarita estu meni rarangu ngababarikeun pisan. Suha meni ngahuleng kumanehna mah teu kasawang ku sakumaha balukarna engke. Leuhung mun hasil kumaha mun henteu. Mulurat lieu ya salam ham gawena euy. Oh mun aya kahayang ulah mampu memeh nanggung jalankeun we heula. Perkara hasil jeung teu mah kumaha engke we tunahna. Ili tetep gede harepan. Nyarita teu weleh nandung sumanget. Ya ayo atuh urang cobaan heula irami tina. Peuting ke urang cobaan keun dewek ngiti ka luar. Geulah satuju aya mah dewek. Keur guna mencatur kitu kada peruk sada sapatu kana ubin. Bekilila beki deukeut jep nu ngarobrol teh jempe. Ngahep-hep jiga nu sieun jebul aya polisi saurang. Ngeureun hareupeun pantok kamar tahanan. Pangan melong ka jero negeskeun tahanan duaan. Tapi tekung si cacarita leos init deui dibarengan ku Suha jeung Ili rupating harenghap narik napas jero. Akhirna polisi teu katempo balik deui ka tempat jaga. Beurang kaganti ku peuting jangkrik jeung gaangreang di sarada. Hawa karasana tiis mata kabulusan Suha jeung Ili pating purungku tiriseun. Bibirna geunteul huntuna narokto. Harita Suha jeung Ili kacida ngarasa ripuhna sabab peuting eta asa beda jeung biasana. Tirisna kabina-bina komo ubin jeung bilik tembok mah karasana kawas es balok. Ha? Jadina onya euy mun teu istri-istri euy. Aing mah juru kitu. Sabab cekolotna sok tiris cenah. Tiris pisan cenah mun aya kajadian kitu teh. Cek Ili bari nyedekeun awak ka Suha. Marah karasa hangit nuisan. Duhin gue dewek heran, oi jika nama itu ngehaja weh nyiksa ka urang. Bakat gue yang puas weh kan jelman gede dosa gitu. Jawab Suha sanginah, is. Lain siksaan yang maka cilakaan. Sabab mun iskin hawateh, lain jelman tapi alam ima ye. Cek Ili bari merungkut gadona narok tok. Ajin lah, lagi gitu-gitu keleh tapi li kumahai rencana urang. Jadi kemeh, sing sabar urang ada gua ngontrol ka dieu. Keur kitu kurutak aya nu datang anggota Uber nu keur piket. Nah, jang ngontrol tahanan bisi kabur reg eureun deukeut panto. Ku Ili geuwat di deukeutan sarta tuluy nyaritakeun maksudna sakumaha geus dibadamikeun kamari. Mimitina mah polisi teh teu ngidinan lantaran melang bisi aya kajadian nu teu dipihareup. Tapi Ili bisa pisan ngomongna. Walau-walau jika nunya akhirnya mah Ili diidinan kacai, sedangkan Suha tetap dijero. Dijero kamar, Ili digiringkan ku polisi bari taki-taki, senjata geus disiapkan bisi Ili kabur. Puguh wae Suha teh colohok bengong, manehna ngerasa cangcaya sok sieun rencana kamari teh gagal. Lantaran rencana nu geus asa karita teh, robah pisan jana para mitra dina skenariona. Robah pisan. Ari nu digambarkeun ku Ili mah harita teh manehna bisa barang keluar, sedangkeun harita saurang-saurang bari jeung harita teh ditunggal di disurungkeun ku senjata. Aduh, si Ili gagah bahari nanaon tere kumaha petana mun hayang kabur teh. Pan geuning kacai teh digiringkeun ku badil. Mun kabur kari ngejegur eneng mah aksidana teh ari berumpat ari dolho semua dahar meureun aing ge. Cek Suha dina hatena bari mencerong ka Ili nu init kacai. Tekung silira Ili geus balik deui ka kamar tahanan, cepret dikunci jiga tadi. Polisi balik deui ka tempat jaga ari Ili ngarahu hubangun anu cape. Gancang ditanya ku Suha. Kumaha ka aya di luar euy? Li. Nah, aya harepan kan kabur euy. Ayah, malah mah matak gede harepan. Kenceng kamar tahanan aya benteng kira-kira satantung. Tapi mula mata kese naikna sebab ayat tembok sumur ada jangkung. Mula yang biji make jalan eta beres bukan malah. Dewek tadi geus ditalung ti
Ya tapi oi tadi ku dewek kasaksian pisan basa mana bijil. Kacai ku polisi dituturkeun bari ngawengkang bedil. Rek kumaha carana pikeun kabur da meureun kabur di bedil ari lumpat mah? Ih, nya make polo atuh lagagabah kaburna. Keun bae eta mah kumaha dewek we isukan pokona mah. Pokona mah tareka kudu dijalankeun. Suara sila tawa henteuna mah lah kumaha engke we. Geus lah. Yah, kurang hees euy. Pokona mah ngawet-ngawet tanaga keur isuk. Ili tuh nyarane kana temok kreperin pipikiran kumalayang kemana-mana. Kayang beki puting hawal tiise beki karasa. Sababara kali ayam ngontrol ka kamar tahanan tapi ili jeng suha. Geus kerek menyegrek, ngajan tiris jeng lobaringit ge. Ari geus tuluh mah teu burung tibra. Nepi ka isuk aman teu kungsi aya kajadian naon-naon. Gancang na carita peuting katilu ti saprak aya rencana kabur, suha jeung Ili geus taki-taki. Rek ngajalankeun rencana manehanana. Kabeneran piket teh ganti deui patugasna. Harita majiga nu lalabora ngontrol ka kamar tahanan teh teu mawa bedil. Kawas teu rasa maneh. Suha bungahun manehanana harewosan ka Ili. Hah. Lengoan deui euy. Ayeuna waktu mah ade euy. Kuluh bener. Kedah urang bakalan. Kadé sing anjingisna. Dinaya naon-naon tong mikir lain-lain gancang lumpat usahakeun sing jauh di dieu lumpatna teh kudu barang mencar we ngaran aman dan engke kudu tepung ditungtung jalan aspal mah kurang nya dinaya jelas sok atuh jalankeun patugas piketna deukeutan panunglong ka jero tahanan Ili buru-buru nyampeurkeun ka panto omongan-omongan basa kamari dipake ngolo piket anu tugas kamari ayeuna digunakeun deui. Di barengan ku pamolah anu nyeta-nyeta hayang kacai jiga nu geus ditahan. Teu bisa isukan dewe kacai mah eta patugas teh ngidinan. Upami teu diidinan kaluar mah tangtos bakal barau di kamar teh. Tos teu kiat aduh bungan kamari di pasihan samel buka cidaladana mangkaningap di teh supaya kana lada-lada. Walaupun sua ge sami we hampir kaborosotan di teh. Ili pinter nyaritana bari jeung pepeta ngarah di andal. Ngarah di andal. Tina awahing ku keukeuh-keukeuhna akhirna Ili jeung suha diidinan bijil. Tuluy digiringkeun ka cai nu pernahna teu jauh ti dinya ngan rada bunyi sabab di pojok rohangan kantor polisi. Barang geus aya di luar suha meningan sakilat malik ka tukang hiuk ka bro nonyok iga burung. Polisi nahanapas bari jeung kaget. Samemeh sadara kana kaayaan Ili rikat nanya kuruangan. Tapi edas, polisi gilain jalama kosong bolostrong nempo perup ngadius kana angin teh rikat dirawel meningan sakilat. Hiukap cedut dibantingkan kagigir sekaligus. Soloyong cedak Ili dengar temo. Kudu peluk namru tarana bancunur sirah nakara salir meni asa ngubeng. Thank you.
para mitra sadaya harita teh. Kukunutus, kurang ajar sia, kilap malik barang presuha geus ngayungkeun peurit narek lancang carehan. Kilap plos milepas, sia geduk sabatu bot kana tuur suha, tumuratna suha nagorowo. Aduh. Kamu payak para mitra bru namru. Tua nyerina eta para mitra. Mincurang katinganku sabatu buat uang kaning disepak sampak karena aduh karena power para wargi sadaya ini tuh percantan mangawe aku harganya kena suku korasi mangga para wargi aduh iya ya wai suha umarurung seak cebet ditampiling pipina ini kokolongan pakat kuniri polisi mendingan sakilat najewang lingin suha jeng ili turung-turung digusur di kamar tadi ke kamar tahananku. Barang di tepi dua nana dijongklokin, beru-beru dalam beru di jero kamar. Baripating haragung bakat kunyeri, cepret panto dikunci. Polisi narik nafas panjang dari molotot kenuduaan. Tahanan, pralah wayah kia ribut-ribut, cek iji suara nuka karajo. Iya pak, tahanan mau coba-coba kabur, cek eta polisi nupangkat na kopra. Dapat mak nyaritakeun ubi kejadian otom di gogo degung ngabandungan teh. Mu akhirna diputuskeun yen Ili jeung Suharek dipindahkeun tahananana ka leuwih bumi sarta moal meunang kaluar ngan samemehna eta polisi amanat heula kaluduaan. Ili, Suha. Anjeun geus nyoba-nyoba rek kabur ti tempat. Ku jalan nipu jeung ngabobodo ka petugas. Ku kituna nyeduaan geus nembongkeun sikap nu goreng patut. Mu bakal ngabeuratkeun kana perkara. Tahina wayahna euy. Tempat terek dipindahkan kanu lebih hurut. Sarta mau diberi kesempatan keluar. Kajaba menggus dipanggil ku pengadilan. Tengah enak sing jongjon siasare dirinya. Leos polisi nuduaan teh ini. Mengalkan suha jeng ili nucara lohok bengong. Dari hati ngalah lenyapan ruas lain dikiunya. Meni asa dina pangimpian asa tu percaya kana naon-naon nubis rumangsung. Lila-lila suha sadar pok nyerita mari ngahega. Iyo hasilnya gening oi kalau kena malam borah kena perkara nuker di sanggaripan ku urang ni ku mamun ke skill naon kudu dipilampang yo cek dek deh pamohalan oi bisa kabur polisi sebodoh atuh oi mana ditugaskan ya emangnya mana sebodoh mau bodoh ini udah kebiak harapan lo pake jalan lah bikin ngejalan ke rencana mah ayin agak-agak kema kudu hasil wayan ha oi lah beak penghadapan oi pokoknya mah bisa kena diakalan, ingat ya. Hukum lain di payahan ya. Ini juga waktu bakal bebas. Tadi mana bis bebas, orang bakal lalu asal ngejalankan rencana teh. Cik Ili tetap sumangat mengagedur, terobah-robah. Atu suha para mitra meninggah ulang. Manehna tewani, tepati wani pipikiran. Robah-robah suha tengah ulang para mitra. Manehna yang kabur ngerantuk dari kapoku kejadian tadi. Tuhur kerasa linu urut dijajakku sapatu bot. Kajaba pipi ni asap baru nyautan urut ditampilin. Waduh wey, batina wey, tuhur rasa rek coprok pipi baru wey. Jum panasnya nyautan. Mati panang piling polisi teh mani nyari kio wey. Bawa-bawa gaji semu gunting yo. Suha ngisapan pipina. Jadi ketarangnya sebancur nur ngerti mok sirah deli wey. Hayang geneng gitu, suha netep bari muringis. Naon hayang geneng teh, sok terpugu hari mani. Koe, tanu ditotokin kena temok, merah hulu cager. Ili tenama adui manehna ngerti kana omongan suha. Nusa tengah maido ke manehanana. Sasat manehanana bat kumawani ngajak kabur. Atemah nak itu kudu nanangan kanyeri. Jaba perkara bakal tambah berat. Upama sopan atau sadar mah sigana suha jeung Ili teh moal narima hukuman berat. Tapi ayeuna geus aya kajadian kitu ngalawan ka petugas bari jeung niat rek kabur, geus teu bisa dicegah deui hukuman ngancam kaduaan. Kocapkeun isukna para wargi Ili jeung suha bener-bener dipindahkeun ka kamar tahanan, leuwih heureuh. Dipake cicing kuduaan meniduk dak. Jaba tu make janela, tu make lampu atuh mun peuting teh yakin bakal meredom. Suha ngarasa nalangsa kaduhung sagede gunung bat ngagugu ka Ili nu ngajak teu bener.
Tapi taya hartina ayeuna mah sagala rupa teh geus kajadian. Teka catur kumaha lumangsung na sidang dina ngarengsekeun perkara ini jeung Suha. Nu penting mah duanana meunang ganjaran nu satimpal. Luyu jeung kasalahan nu geus dipilampah. Suha jeung Ili dihukum 10 bulan sewang sarta sanggeus ragrag ponis tuluy dikirim ka tempat lembaga pemasyarakatan. Satadi nama Ili tetep leka drek nyangan kesempatan di mana bae pikeun kabur ti tempat hukuman. Tapi penjagaan kacida rekepna nepi ka teu aya lelongkrang pikeun nyoba-nyoba kabur. Akhirna Ili jeung Suha kapaksa narima eta hukuman nepi ka cacap 10 bulan. Manehanana kudu daek tetep betah di eta tempat nyaeta di panyara tea. Urang teh geus 10 bulan aya di dieu euy na iraha rek dibebaskeun nya. Paling siang ditambah deui hukuman teh euy. Cek Ili dina hiji mangsa harita teh pas sore. Ili jeung Suha sakamar. Euy ngatuba. Da li dewek sarua we yang bebas yang geura balik di kalembur. Ngarepan teh jadi pareum euy. Sabab ari urangna kaluar ti bui mah. Anak bah aramade moal aekeun meureun nya. Buat tinggis dikawin ku batur euy. Ya, kar lebar kubelana we dewek moy. Cek Suha horeng ngahuleng mikiran kabogo. Mit-mit tinggalkeun ku manehanana. Ih, manehna sakikeur wadi teh kala mikiran awewe. Engke we mikiran kitu mah euy. Sabab diri urang teh sorangan ge masih kene can bebas. Aing mah urang mikiran pilampaheun mere kumaha mun geus kibebas ieu. Cek Ili daria pisan. Aing teh rusuh kawas bareto pamikiran geus leuwih jauh. Amahan rasa geus leuwih panjang. Ah, kuring masa bingung teu boga tujuan malah lah pibalikeun oge lah susah. Nah, kudu kamana mun ke bebasna bapa cere dewek pasti ngamak meureun euy. Paling geus sayang kumaha tuh? Ili nanya deui. Kaya maneh kumaha? Dewek marek ngeturkeun maneh we. Kieu ha euy. Pikeun saheulaanan mah sangkan ngaran urang teu tamah kotornya. Urang api-api insaf we ngarah pura-pura jadi jelema bener. Tapi kudu usaha we sateka pola euy. Sangkan bisa ngabongkar imah haji bana. Pauk duitnya jeung barang-barangna perhiasan saterusna mah sepati kasih karta kudu dilaksanakeun euy. Mun perlu urang guguru heula ka jago-jago silat nu sohor. Mun si karta teu beunang pamajikanna ge taya salahna mun kurang dipodaran kitu. Waktosna seep. Ieu para mitra, waduh rencana Ili mika bina-bina teuing jeung si Suhanya. Kudu nama para mitra sabada anjeuna unggah balewat tangan teh insap. Nah, ieu mah kalah ngajujur nafsu ngumara amarah. Namun kumaha sarajengna ieu mah nami rencana. Tiasa kalaksanakeun atawa henteu mangga urang ngantosan bae. Dongeng sarajengna enjing urang teraskeun carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, mangga wilujeng kantun bae permios.